أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waktu keur Kangjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa. Ceknya aing can ngadoanya geus ngadoa. Dideuleukeun lagu Kangjeng Nabi Musa. Aya aki-aki keur kieu bae. Didengekeun lagu Kangjeng Nabi Musa. Aki-aki ceurik. Hebat amat cek ieu. Ngadoa aing teu bisa ceurik. Aki-aki ceurik. Dengekeun. Ya Allah, ya Rabbi. Bangga Kangjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik. Hebat. Lain lagi hebat biasa. Gusti lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti. Gusti abdi mah moal mentah ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti. Gusti mah mauni segala rupa kejadian teh Gusti. Kejadian-kejadian naon bae ge jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa naon menta kukumaha aja kabeh ge meunang Gusti ieu mah ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deukeut jasa jeung Gusti abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku, aku cinta padamu Gusti, sebagaimana aku cinta padamu engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Akan ku peluk dirimu, akan ku kecup dirimu. Jadi cakang jadi kieu ieu budak kadoa. Wah teu beres sih, beres. Aju kieu ya. Engkau kepeluk ya Rabb, ya Allah. Engkau ku belai ya Rabb, ya Allah. Engkau ku kecup ya Rabb, ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Allah, ya Allah. Setelah engkau aku peluk tidak akan kulepas sampai kapanpun. Waduh. Selalu engkau ada di pelukanku ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Datangan ku Kangjeng Musa. Hai. Sakumaha kabebene sia. Jangan aku itu kata maka bebene. Aku cinta padamu, ku belai rambutmu. Waduh, Masya Allah. Senang aku bersanding dengan satu hari tak bertemu, rindu rasanya. Waduh, itu mah gitu kata maka kabobol. Carekan ku Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa ana dicarekan ku Musa. Ulah sok sacurakan carekana. Eta teh hamba aing anu deukeut ka aing pohonyana. Ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana. Nu mantap boga perasaan aku deui aing teh dipeluk ku nyana, aing teh dikecup ku nyana, aing teh dibelai ku nyana. Eueuh deui pangomongan iwal bahasa model kitu. Lantaran nyana mah bodoh, make bahasana model kos kitu. Aing teh deukeut ka nyana, aing deukeut ka nyana, nyana deukeut ka aing, ulah sok diharua. Eta Gusti bahasana. Iya juga mah bodoh mah kae. Emang nu bodoh mah kos itu. Nu penting mah nyana aku ka aing, nyana ibadah ka aing. Ku kabodohan nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana. Lu bodoh mah nu bodoh dihampura bae ku aing. Tuh nu mantap urang untung jadi jelema bodoh. Anu pinter mah udang dipiting mandi wudu terus kemudian sholat tahajud lamun encan husu lantaran pinternya ka husu dicarekan ku Gusti Allah. Tapi nu bodoh mah asal udang ngalah wudu saleh sholat tahajud Allahu akbar toli ahad Allahu akbar udang-udang jam 7 subuh teh subuh
eta teh kan sakurang mah teu bagus eta emang kurang nama tapi Allah ngalem beus sia ulah keur salat keur hudangna doang ge kieu aing geus ngalem ka sia mantak aki-aki mah hudang ti tinggi deuleu jam cekna jam 2 ngel kene amat be ieu lamun lain kieu aing mah teu hudang kieu nyana bari ngomong di jero hatena deh ieu kieu Gusti Allah tah aya Gusti Allah kan ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang di peuting jahorenganan nu sok hudang di peuting mah para nabi para rasul para wali abdi ge hudang sanajan bari jeung kieu reuh deui eta geus ganjaranna gede jasa ganjaranna gede jasa tah aki-aki ge teu kudu tahajud aki-aki mah kitu bae menang 5 bulan nyala ge boga perasaan oplo amat aing hudang hees rumaning salat ngan keur carita hudang doang ge aju boga pikiran kos itu eta jaga jagi teh aing keur ngorang mah sehat tilok aing teh hayang kieu ti peuting barang geus kolot ku ari mah gedeng-gedeng kieu ya hudang di peuting teh jam 1 hudang jeung 2 hudang jeung 3 hudang pikirannya naja nu sok hudang di peuting mah rasul jadi sok hudang di peuting mah nabi jangan sogedang dipeting mah para wali, para ulama, salafus sholihin berarti aing ge meureunnanan ku Allah dijadikeun wali. Aduh. Tolong aki-aki tah. Anak udang doang jadi wali. Ih, tah tapakur kos kitu teh, tapakur kos kitu gede ganjaran. Geus bae, geus ulah salat. Geus aki-aki mah. Di cenah kieu akur amat ya kurang ge tilok doang. Aing anu mantuk aing ngomong kitu ge nyaho. Ya tilok sholat nenek di blon-blon penanya jadi sekolah teh ini carikan kangen Nabi Musa antap kan eta hamba aing kami sana sakitu antap yes deket aing oh cak kangen Nabi Musa horenganan di deketan ka Allah masa kumaha kadar dina do penting mah lemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu aing mah boga ilmu teh bisa kira ku ilmu sakit ku aing dipake ka Allah asal nemah tadarruk DP ka Allah boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna mendingan nu bodoh ngarasa bodoh ke di akhirat bakal hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter deh pinter aya di aing segala rupa aya aing bisa anu ngalehkeun aing beuh dokter aya aing insinyur aya aing dokter rendos aya aing enggak bisa aing mah pinter biasa diceritakeun naon coba alam aing mah nya diceritakeun urusan astronomi aing mah urusan perbintangan nya nyaho aing mah diceritakeun urusan tumbuh-tumbuhan nya nyaho deui dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing mah geus saluhureun segala rupa beuh aing takabur ku ilmu dibandingkan jeung sanajan kana ibadah kau dibandingkan jeung nu bodoh ya Allah ya Rabbi abdi majasa kikieuna dibere ku Gusti lemah abdi ku bodoh abdi tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet mudah-mudahan we bodoh abdi moal kasalamatan Gusti jasa kieu bisana abdi mah abdi bodoh tapi abdi kos teh loba pinter Gusti nu pinter mah dipenting telok hudang abdi mah du bodoh tapi hudang lu pinter mah dipeting teruk maca sholawat abdi bodoh tapi abdi membaca sholawat tuh abdi bodoh tapi kos pinter itu pinter tapi kos bodoh Gusti ku bodoh abdi mah hayang disalametkeun we jaga di akhirat tetep abdi mah embung ka neraka Gusti kajen diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lumpat ka surga Gusti teh Gusti jalan mana men ka jalan abdi tuh pan ngaco atuh ngaco mun bodoh mah ngaco tuh atuh bodoh mah keur ngaco tetep abdi deuk lompatan diseret ku malaikat abdi embung Gusti kajen ku kumaha tarangsana kumaha meureun eta bodoh pan ngomong lagi itu kan yang bodoh mah tetep abdi mah kajen ku kumaha ge embung misalnya abdi dibalangkeun ka neraka tetep abdi mah deuk hudang naik kajen ku kumaha ge abdi mah di boleh embung kajen ku kumaha tetep abdi mah neuk neangan jalan ka surga kajen ku kumaha ge jalan tol aya jalan biasa aya jalan batur mah teu nyaho jalan cecopet ge abdi mah nyaho geus abdi mah neuk malipit ulos pokona ka surga bae tang ngaranna jelema bodoh atuh pan kamun kadenge kudu pinter mah satolol amat
emang di akhirat kos kumaha emang teu kebelar aja. Tapi tetep aku kabodohannya hana Allah ngalem atuh geus kitu. Daripada nu pinter nyaho jalan tapi teu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los. Ye. Oh gitu. Gitu deh ditimbang sih, ulah ditimbang abdi mah tuh. Jaka rasa amal abdi mah teu bararagus. Teu karasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat bae pangeran. Geus teu kudu ditimbang abdi mah. Dia sholat abdi jore, puasa abdi jore, zakat abdi jore, segala rupangan abdi mah muga darata sakitu doang. Nggak sakit itu abdi mah kajian gugu mah embung bae, kokojotan abdi kajian gugu mah ge. Sida kokojotan kumaha? Henteu kokojotan kajian gugu mah ge. Tempat di sorga jang sia mah sisina bae Gusti. Sisi. Kerjana mah meureun bapak kolotnya anak. Kunaon tah ngomong gitu bodoh makan ngomong kok situ. Eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem. Allah ngalem daripada lu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh. Ji atuh nu mantap nu bodoh mah ngeunaheun jasa. Jadi nu bodoh mah indah jasa. Ih di surga teh jang tempat-tempat nu bodoh. Masya Allah mantep jasa di surga mah nu barodo loba jasa bakalna. Yeay anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna. Eta bakalna ka surga. Nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna. Ka surga. Nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna. Eta ka surga nu geus kitu ngaranna. Anu teu ngridit jangan ngasieun geus teu kabayar bodoh kan ngaranna. Eta bakalna ka surga eta nu geus kitu. Anu pinter ngridit dah jahanam. Jangan teu mata mending bodoh. Teu mau geus kitu. Sia emang teu nyokot duit di bank, embung aing mah sieun aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga teu salamet surga. Hei, saya mau usi motor ku ari mah teu kudu make DP, asal KTP bae. Embung emang besi ka henteu cocokan ka ditu lah, geus aing mah ngarasa bodoh henteu aing mah kajen naik sepeda bae lah kajen lah. Atau leumpang bodoh surga. Hei, sia mendingan ka ditu tuh raramean. Ku ari ku aya di ditu, embung aing mah deuk salat duha bae lah aing mah ngaranna bodoh ieu. Salat duha ku husu bae kajen aing mah teu husu kan penting latarang ngideung bae geus lah. Ke aing nuduhkeun ka malaikat ulah sok ditimbang-timbang deuleu tarang deuleu tah teu kadeuleu sakieu hideungna urut taon eta ulah nyebutkeun naon hideung malaikat ya Gusti ya tarang hideung kumaha balangkeun maksudna bodoh ieu mah keur carita nu bodoh tapi nyana ngalaksanakeun surga. Ieu mah kumaha dongengkan tadi nu ngadoa ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa. Eta bodoh. Malah Kangjeng Nabi Musa nu dicarekan ku Gusti antapkan. Salah Gusti eta ngomongna. Bodoh nyanan. Bodoh mah tuh kabeh salah ngomong antep. Oh. Saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna aing nyaho ja pamere aing bang nu penting mah DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing di deuleu jadi nu bodoh teh daek salat tak ku salat teh bae nu bodoh mah geus parah adapun geri ka neraka geus sakedeung lah ka aing mah cenah kos kitu doang sebel atuh geus geraheun ka surga aju ka neraka. Nah ieu kan mantap bodoh tapi make hebat ngadoa aku ngomong emang ngadoa make bahasana bahasa urang ngadoa paja mentak ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naik kieu yang lama turun deui sugan teh mah deuk korban hatina fi dunya hasanah geus naik urang turun deui datang ka kita dina amin kencang datang ka lalauna datang ka malik ngadoakeun teh kubar edek teh kiai malik dilaknat cadang atuh ngadoa mah kumaha selamat ulah cara Kangjeng Nabi sih geus make urang lamun ditangariung ye tangariung eueuh kiai ustad urang mah aja cenah teu bisa hadiah make urang ge Fatihah ka hiji jangan ayo kadengeun kan? Yang Umar. Nah, Fatihah ka hiji Umar, Al-Fatihah. Fatihah kedua Bakar, Al-Fatihah. Beres,
bang masa gitu-gitu kene kan diarabkeun doang Fatihah katilu dadap jeung waru Fatihah bolin amin Allahumma sholli ala sayyidina amin ya Allah ya Rabbi ieu tadi anu disebutan teh men tadi salametkeun di kuburna dilegakeun di kuburanana dicangkeun jeung nu hari men tadi bere salabar men tadi bere jamuga men tadi bere mararaju men tadi saralamat wa sallallahu alaihi Muhammad rabbil alamin ye cak nu milum mani ieu daripada itu ngenyeng ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun ieu geus kiai itulah diondang kurang lah engke mah ngariung ieu bae ieu bener pas ngariung teh mang diondang ngariung kita mimpin aing mah teu bisa cara nu kamari tuh urang ku ngaji kan ngeunaheun neuk zarah bae menta anteur zarah teu bisa babacan ya Allah ya Rabbi jarang tuh bisa ilah hadarat-hadaratan kudu hadarat sia cicing di dinya hai ahli kubur aing datang ya guys ya Fatihah beres eta ngan ulah gandeng-gandeng pasti aya nu ngadenge waduh wali tanaon ya eta sarua gitu-gitu kene kudu dibejakeun mah gitu-gitu kene tapi dengan itu diarabkeun doang gila hadarati ila arwahi jami ahli kubur minal muslimin wal muslimin eta mah diarabkeun make bahasa urang teh abah ulah datang ye atuh sarua nya Kanjeng Nabi kan jindakum zairin antum lana salafun wa nahnu alaikum tabun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun sallallahu eta mah bahasa Arab jindakum zairin abdi datang zarah ya sarua bae bah ulah datang zarah ya ka abah ye hayang naon sia udah jadi dukun gitu. Tapi bener ya masalah ganjang nu bodoh teu kudu hese gitulah kau mau datang ke bangsa ulama ka wali beuh dijauh keneh wali geus kieu bae Bang wah Junaid tuh anyawan ku aing teh datang geus kulantaran boga keyakinan si bodoh ieu wali mah teu maot geus datang dadah wali nya boga keyakinan mun wali mah neuleukeun dadah cak babaturan yakin dadah ini dadah ka wali mun geus ka deuleu aing mah pokona geus kieu bae pokona sia mah ulah nurutan aing mah geus kailmuan ku aing na ngaji di Cilongok aing mah ye datang nya Tuhan Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu zarah ye abdi ngirim Fatihah Al-Fatihah beres ulah hese Masya Allah geus hese datang ka urang neangan muzawir muzawir yang dibayar mah teh ikhlas teu nyambung sarua bae nih cak muzawir dasar sia mah pelit ieu tong ribut urang di muzawir nah ieu sakali deui hese nu boleh contoh tadi nu bodoh keur ngadoa ka Gusti Allah ku Kanjeng Nabi Musa disalahkeun Kanjeng Nabi Musa nu carekan gugus antapkeun bodoh ngan nyana hayang ka aing sakitu bisana aing pangeran leuwih nya aku kabodohan anak geus jamburak wae cek Kanjeng Nabi Musa pan abdi pitang ngalempeng-lempeng lain waktu kos kitu dakwah ngaji lempengkeun engke nyana menyerap ari hajunanya keur kieu aju disalahkeun mah nganyana gatung ke moal daek ngadoa deui teu ku pangeran ye ulang ke mun keur ngaji bejahan raja jin raja setan nyana teh ceurik langsung berat sujud eta setan iblis kuntilanak bangsa kamangmang bomonon daratang karajana tuan raja kunaon ieu poe ieu ko ngalengis ceurik kok sujud kok cai mataan biasa nama jalain kieu biasa nama timbul perintah-perintah ayo laksanakan supaya marabok tuh dikupak disita supaya jalanina tuh di mana tuh di Jati di mana karena tuh pada Tesia nyaho sia nelayan pada Tesia ini jatuh nyaho ngisinkeun di Jati nelayan di Tangerang naon kadang-kadang
tuh saya nyaho deui wae aneh mah kunaon ngaran rajin nyaho kanu kitu heran aing mah masyaallah di Jakarta teh naon karepun nyaho deui aduh ampun aya bahan bebarengan di gaji pending nya ya ya Allah ya Karim dah ceri gudang sadariat teh nyaho cek iblis kunaon Tuan Raja aing geus nyaho Israfil geus saya perintah ti Gusti Allah titah niup ku hari pan aing paeh termasuk sia cedegeun paeh pan aing mah engke bakal ka neraka termasuk sia ajuna mah pan di neraka teh terus-terusan moal diangkat deui ieu nu aing jadi sedih teh nu mantak aing mah iman ka Gusti Allah maca 2 kalimat syahadat cara di dinya iblis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nyana iman nyana ngan panon poe geus timbul ti kulon tutup pintu si gotaka geus jalan jang iman lantaran tanda tutup pintu tobat adalah panon poe timbulna lain di wetan tapi di kulon tak sujud iblisnya ketika panon poe di kulon kiamat jadi neraka ieu syahadat jana cak seluruh malaikat tidak ada syahadat hari ini woi aduh bagi galengis iblis bagi galengis aduh cerik datang ke maratan lagi iblis datang ke cai mata nate getih iblis teh ku hayang diterima tobatna cak Jibril enak aya lo dulu atuh kalau mau tobat dan sekarang tidak ada jalan bagimu atuh enak aya lo pasti malaikat Jibril tas di kampung Melayu kajian ngomong waduh malaikat Mikail datang ke malaikat eta iblis weh aja mengkonon dia aduh tas dibau kajian kukuan disengserikan ke seluruh malaikat iblis cujung kelan tadi disengserikan ditongton tah eta engke ieu mah kakarak pamenta anzirni ila yaumi yub'atsu abdi siap turun di sorga tapi abdi tangguhkeun datang ka kehidupan kadua cek Gusti Allah innaka minal munzarin dipanjangkeun umur sia datang ka kehidupan pertama tadak sia milu bae cek Gusti Allah qala fa bima wa'itani la'aqaudanna siratal mustaqim cek iblis teh nu mantak kulah yang ditangguhkeun datang kang ke deui abdi teh da sadar bahwa engke teh abdi bakal ka neraka ngan ai kudu gegelencengan abdi hungkul jeung anak buah abdi di neraka mapan manya nu mantak abdi pamenta dipanjangkeun umur sote fabima agwaitani demi nyasarkeun Tuhan ka abdi ku sadume abdi embung sujud kemudian abdi diusir ulah samat kani aya cak iblis la aqaudanna siratal mustaqim abdi niscaya yakin pasti bakal di jalan-jalan lurus anu menuju ka Gusti di jalan-jalan Islam anu bakal nyampaikan ke surga bakal kaparangi jeung Gusti abdi di dia dekari sing jeung anak buah abdi sumpahna model kitu iblis oh cek Gusti Allah kumaha maneh ya Allah ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم cek iblis teh kaulah teh dek ngagoda anak-anak Adam di jalan anu lurus menuju Tuhan yakni di agama Islam
supaya ulah cicing teguh di agama Islam. Kaulah bakal ngadatangan ke anak-anak Adam teh tanggung mimba ini aidi biar kedua wa min khalfin tukang elo wan aimanim satu obat wan sabai kenca saidana ukul adek didatangan lain lalagan iblis teh pokokna mah wala tahil wasaum sakirin Tuhan mau melihat ka jelema ka manusia ka anak Adam kimbang ka Tuhan moal goda ku kaula ambo eta iblis lain lalaga Masya Allah numbantat iblis teh datang ka urang teh lain lalagan mimiti di hareup kadua ti tukang nomor katilu nati katur nomor kaopat nati kenca jadi urang mah kuari diider-ider ku panggoda iblis ja sumpahnya na la aqaudanna siratal mustaqim la aqaudanna lahum siratal mustaqim sumpahnya pokokna mah kaula mimiti latihanahum min baini aidihim babe teh adek datang ka hareupeun manehanana naon tak tugasnya ngagoda manusia di hareup teh subuhatul mabniyah ala tasbih dalirukeun tentang agama-agama anu bakal menembus ka hareup ka akhirat aidihim teh hareup teh nu bakal ku urang ka salat yane akhirat geus agama kunyana disaliru-salirukeun jol bae iblis datang sia teh cicing di agama nu can karuhan Juned cak iblis sia sok ngadengekeun kiai ge teu nyahoeun jaing nu leuwih ti heula hirup mah pan aing mah kungsi di sorga baheula nyaho neraka nyaho sorga aing mah teu cangcaya deui sia sing hade tuh nu bener mah tu agama nu itu sia mah nyembah ka pangeran-pangeran teh teu kadeuleu manya nu teu kadeuleu kudu disembah-sembah ulah disembah atuh eta mah pangeran mah ja teu kadeuleu sia sok Allah mah leuwih nyaho aing tibatan siak Allah mah mendingan anu ngawujud bae tuh aya Isa eta nu kadetuh Maryam mulai bimbang apa iya ya cak dia ulah sok bimbang-bimbang geus mending asup Kristen bae kebenaran di negara orang mah pemerintahan lagi jalain pemerintahan Islam mun sakira-kira diridhoan ku Allah mah pemerintahan orang jadi DPR loba kiai loba ustad atuh pemerintah polisi loba kiai loba ustad abri kitu keneh ja presiden lagi nu kamari mah tupan bagus agamana kakara kuari bae rada di tapi eta gepan Islam keneh nu sabenerna mah ji atuh kumaha tah lamun bener mah Islam bener atau Islam teh mun bener pasti kabeh berjuang dan Islam kudu teu berjuang nah berarti Islam teh teu bener nu bener mah tetep Kristen geus mani ngasup Kristen bae kos kitu iblis lamun urang aya tolol si iblis aing mah tetep bae syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah oh sia tetep syahadat aya keneh geus ulah sok asup Kristen ulah sok Yahudi tah mah agama teu beres tah mah maning LDI turun iblis etik turun LDI mah dipilihan ayat-ayat Quran teh anu masih kena efisien pake nu teu efisien teu pake ulah dipake jang naon Quran dibaca aya teu dipake mah tah ieu anu masih kena efisien ieu ayat-ayatna ieu disaku diakurkeun jeung kaayaan zaman nah ieu LDI goblok sia iblis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah oh dia teu daek saya ka LDI teu daek aing mah hayang kos kitu mah persis turun nyana turun terus Muhammadiyah geus tuh kalau usoli segala kunut segala Allahu akbar Allah maha uninga geus bahkan ka ditu mah geus teu kudu salat lantaran di ditu ge aya bakal ka surga mah sanjan teu salat ka surga bae salat bae ge bakal ka neraka mah teu kudu salat jasa najan kiai ge aya tulisan ada di ditu bakal ka neraka mah nyana kiai ge ka neraka bae sia sanajan mabok sanajan judi sanajan zina si emba dikekelek ku sia ai bakal ka surga geus bebaskeun penting syahadat mah geus atawa zikir bae geus la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah teu kudu salat cara di perumahan-perumahan loba ku anu zikir teu kudu salat
capek cara salat memaling zikir dalilna wala zikrullahi akbar tuh cak aing ge eta bae geus ulah hese capek segala sesuatu kudu subuh puyang sia teh iblis lamun kurang kadeuleu iblis siapa dikarakam siapa mun kadeuleu kurang dikieu-kieu cak iblis atuh sia gelut sia nu eleh cak iblis jadi mah gagah Pak. Tapi tetep bae urang can gelut mah pan can ngeunaheun bener teh. Can gelut baca ngeunaheun aing hang gelut jeung sia. Ieu kuring nyana iblis kadengekeun jeuh tak uci ngomongkeun aing. Aduh, iyalah. Jadi kahiji iblis summalatiyan lahum min baini aydihim kaharep teh akhirat. Nah, agama digusar digeser mun teu ngaji teu masantren naudzubillah min dzalik janjina iblis la aqudanna lahum siratal mustaqim aing datang tahu soal agama dan disalilukan ku aing si agama kena asup Kristen kena asup Yahudi kena asup Protestan kena asup Katolik atau belah dituna belah dieuna kena asup kitu Hindu Buddha belah dieuna deui ulah kena asup ahli sunnah wal jamaah pokoknya terus bae teureun makaning terus bae nya nama teureun sing hade jang diri urang mantak jadidu imanakum bila ilaha illallah perbarui cek kanjeng Nabi iman maneh dengan perbanyak baca la ilaha illallah mantak minimal mantak salat baca 3 kali komo ka ditu nama sabaraha sesuai jeung aturanana 3 kali baca lantaran iblis ia datang wah kira-kira la'atiyannahum min baini aidi diharap soal agama soal hukum-hukum nyana kiuci haramkeun kredit angel sia kaboga atuh kieu bae sih cek iblis teh ulah deuleu soal kreditanana manfaatna sia bisa silaturahim sia bisa ziarah ka Banten ka dulur-dulur neuk dagang bisa pakai dagang ngaji poe minggu sia bisa maning kredit bae aing nu tanggung jawab cak iblis ora sok sieun tuh deuleu tatangga sia geus boga tuh babaturan sia sia sakieu babarina dibuka di unggal negara di Indonesia kamari 3 juta kemudian turun di 1,5 juta turun di 1 juta turun 500 kuari basal KTP bae bener kan tuh ngabenerkeun geus sia mah emang osok ieu horeng anak buah iblis kacar lalu beda dia diharap jada geus puguh soal agama pokok soal puru-puruna anu kira-kira bakal nyalametkeun ka urang dipengkol-pengkolkeun ku nyana sia ngajual taneuh kan cek iblis di mana di Kendal berit cat bebeunangan sia aya 300 juta eta kan duit mamis sanggeus aku sia dibabagikeun dulur-dulur sia supaya ngasaan padahal mah teu dibabagikeun ge masalah ngan sia mah bagir bae kuarikannya sata 200 juta depositokeun eta teh hiji pengamanan nomor kedua sia bisa nyokotan taina eta sia ti bungana doang dahar sadaekna 200 juta jang sia jeung anak pamajikan bisa nyakolakeun anak dan lain sebagainya bari utuh eta teh geus ulah sok gadenge ka kiai atuh kiai papan teu ngarasakeun sia kanu senang nama atuh sapira kiai ngocoprak doang ulah pati didagekeun kiai-kiai di akhir zaman mah geus bandingan tuturkeun deposito di bank mana nya na kan ngeunaheun jasa sia ti kan nyokotan duitna bungana eta mah urusan haram kitu teh cak kiai bohong bisa aing meuleuh nyaho ieu pan aing mah iblis baheula di sorga hayung ke babarengan jeung aing aja juga bari ngerenung bae kieu di tempat sarat oge nya atuh cak nu kumaha deui ieu ja duit mah lamun dipake beak mun di kendaraan nah juga beak atuh maning di depositokeun nyana ngobrol jeung juri
Sejarah ngagerokeun pamajikan neng kade neng aya naon kade dieu kala dah ieu aya angin seger neng naon ieu mah karang ge musyawarah urang rumah tangga supaya ngararenahin kabehan atuh aya naon Kak kira-kira lamun ieu duit kan kurang lamun dipake ngabangun ieu mah meuli kendaraan sakicep ge aju beak bae bener Kak ieu lamun didepositokeun kurang tah lamun 200 juta berarti kan per bulan teh ya tina 10% 100 juta 200 juta 20% berarti orang menangna geus berapa 20% tidak 200 juta seberapa tuh langsung boboan ya tuh kan urang eta kan wudu geus ngeunaheun jasa geus nikmat tak urang nyokotan eta da bae pake dahar pake nyokolakeun anak dan kadang-kadang mun kurang teu dicokotan kabeh sakaligus ke 6 bulan karek cokot bisa ngarahel heuh Kak akur tak kos kitu Kak aku ditiupan gue bis akur kan aku jual be anak na non mah ya kerduaan be ya kan dia musyawarah ya yang setan-setan ya atuh ti jauh kene anak satujuan bae ngaran kolot mas ya lamun teu di satujuan kan ngaran lagi kolot sia lamun kolot hajunya ngajang hilek ka sia-sia moal ka sorga geus teh mah urusan kolot sia mah geus satuju bade kumaha da kumaha satungtung kolot aya kana sia mah satuju bae nya oke guys datang naon emang mah ya kade ya sia diuk dinya mana kadi siap itu aya gorokeun kade sarua ditiupan ban ye abah siapan boga atas esa babagi jeung urang kabehan aya 200 juta deui jadi duit mah di kumaha-kumaha ge beak ieu mah deuk depositokeun mah ge dicokot bungana bukan atuh ai emak satuju mah jeung abah kula mah sapira anak itu anak mah deuk kumaha teh daya teu upaya geus kula mah pokona mah asal menang ridho abah bae jeung emak geus kan gitu cak iblis teh eta anak nomor 1 eta hebat eta kos kitu eta tah mah menang hidayah teh mana sial iblis setuju diteun cokotan bae bungana masyaallah teu pernah ngadengekeun ka kiai teu pernah ngadengeng geus ulah didengekeun kiai mah ja urang nu ngarasakeun ngeunah mah tah ieu keur carita kikituanana padahal mamalana deuleukeun asal teu akur jeung syara jeung Al-Qur'an deuleukeun ieu mina idihim ye heuduh ti mimiti agamana datang ka syariat-syariatna wah lain lalagaan terus-terusan digoda ieu iblis ti arah hareup Masya Allah wa min khalfihim nomor kedua iblis bakal datang dengan sumpahna laqaudan lahum siratal mustaqim datang tiara tukang iblis teh ieu tukang mah kapan nunggeus kuari kapan ieu tukang wareup akhirat berarti tukang mah dunia berarti nyanina nya manehanana ngagoda urusan dunia mulai berurusan tentang dunia digoda ku setan mumpung aya kesempatan digawe di pabrik eta kan sia lamun pulang teh sok aya besi tah lumayan itu tuh pun kanyawan atuh sia kerjasama sorangan bae mah tuh beres kerjasama sia jeung babaturan sia opatan lah itu satpam mah tempel musia atuh moal lain terapi aya urang musyawarah mah tapi musyawarah lobby ayo geus mumpung dipabrikeun sia kan 10 20 kali itu nama 10 paling ge 12 tahun 15 tahun eureun sia geus satu gaji sia kan saeutik tapi lamun aya kos kituan mah eta mah pan haram carita haram eta mah santri ustad kiai eta carita haram ayo udah di pabrik geus haram perlu duit bae bersin teh hayang teh budak teh kayaknya itu sok mulai towe babaturanana Jepri orang kan geus kebal dia jangan tahu ane cenah kaboganya kumaha tapi sih dengan buka babarengan bae
masalah ini yang ada dua deh yuk. Ayo masalah satu orang sapira tiluan dong bere rokok. Mun menang ke polisi nah nu osok ka dieu teh papan babaturan aing beres langsung. Tanggung jawab aing sama polisi kos kitu ieu lah. Nya sarua ka aing sok nantang buang bensin segala naon. Geus bala mah nyana ti tangga jaga. Emang daekeun polisi. Emang polisi zaman baheula. Polisi kuari bantu pamalingan kabeh. Geus hayu. Kerja sama geus. Eta iblis teh kos kitu. Ya mumpung digawe kuari jadi bupati, mumpung jadi gubernur, mumpung jadi presiden, dana haji teh sabaraha triliun karena eta kan gede jasa nu boga eta mah di zaman Pak Harto dikondisikan sejuta malah kabelah di zaman 2 juta terkumpul sekian triliun aju ngumpul batur mendeknya kalanya lah tama di Indonesia mah geus tama keputusan nanti raja tama geus mendingan babagi bae ulah aya naon-naon pajak teh kapan sa Indonesia setahun teh 1.200 triliun pajak teh geus asalnya bae ieu babagi bae pokoknya penjatan rakyat ayo geus pamungpeun area teh cenah Freeport atuh gagajeun urang Amerika geja lah rakyat mah teu nyawana naon ieu lain kitu lamun kieu mah dibawa dicokot aju diolah di urang aju asup pajakna ka Indonesia kan lah urang mongkos kitu mah litik tah urusanana geus kajeun dibawa produksi kan nu penting urang kan di kerajaan ieu kan dibarere geus urang ge sarua diberes kaya tah geus mangpang meungpeung bae bensin taekeun bensin setan ayo guys korupsi tiupan setan beres timimiti nomor 1 kakak PK nage atuh kabagian bohong KPK bebeneran manya KPK bebeneran ngan atut don jeung wawan aing nu sejenna teu ditararangkepan kumaha sih araraneh aing mah KPK model mana mun masih kene KPK beuki dahar pasti nyana ge sarua bae kok ngan atut doang jeung wawan nu sejen emang teu korupsi kitu kok teu ditangkep sih berarti kan aya mah kok anu ditangkep teh ti Golkar kok nu ditangkep teh ti Demokrat kok PDI ditangkep hiji-hiji acan sih berarti kan aya unsur di jerona emang aing teh nyaap mulai ke arah politik ya panas juring ge sia teh jawanan naon atut wawan atut adalah dipuhuna atuh ti Demokrat si eta di PKB si eta di Petilu si eta lantaran eta lah nu bakal ngadukung ka ditu aya eueuh sih di PDI nu ditangkep tidak ada kok bisa kos gitu sih KPK model mana ya kos gitu pas gitulah nah, mulai tah berarti orang anu lompat ka ditu kok ditangkap anu permainan kabeh teh leupas di permainan tuh ayo mangpang datang ka camat datang ka lurah di kelurahan aya uang naon garah menyaing kena baik siang ngomong atuh aduh kudu dajang jembatan jang gorong-gorong jangan ulah tilap terus kos du moal paeh iblis mulai eta carita maling eta baik di pemerintahan atau di organisasi geus teu kudu caritakeun lah boro-boro organisasi lain organisasi NU geus teu ala leceg komo organisasi nu lain mah kemudian kuari perorangan anak keluar ti masjid asup maka sendal jepit keluar maka sendal kulit lah sarua tekna ieu cek jenna teh eta kan iblis dunia wa min khalfihim ta iya bisikan iblis
itu cek iblis teh asa aing mah sabulan can dibuka-buka tuh koropak masjid asana gede kajian kumaha ge geus ya penting didinya nyalimpet banta kunaon siapkeun obeng siapkeun bangsa tang dan lain sebagainya lah itu mah tuh sia kan masyarakat di dieu itu ge duit masyarakat ieu lah tuh geus masalah nu masyarakat kembali ke masyarakat itu dari masyarakat untuk masyarakat kembali ke masyarakat kalau dalilnya dari demokrasi pan kos gitu itu sih ya bagian masyarakat itu nggak sebejok tuh masalah ya seperti gue hese-hese ngan carana kieu sia kekedengan ulah wakan kanyawan ku batur didinya kayak geus tetep penting ulah didinya buka keluar kayak geus beres asup deui ka dinya bila perlu kunci deui ku sia atuh lamun hayang bagus kunci teh nyeun babari lah ku ari mah geus eta mah pokona mah rahasia kos kitu mah teu nya mun aya nu neuleuh moal aing nu ngamankeun cak iblis moal geus tep cokot bawa asup deui ka dinya horeng DKM na sial DKM maling duit DKM eta di Lampung tah asli nama urang Pasar Kemis. Aduh, geus macam-macam geus bisikan-bisikan setan teh. Kuari urusanana bisikan setan teh min khalqihim tentang sedekah. Nyana geus sugih kuari boh ti pemerintahan, boh usahawan, boh tani, boh bisnis dan lain sebagainya. Di lembur aya nu ngabangun masjid dikerahkeun RT titangider anu make di saurangna 2.000 saurangna 10.000 aya anu saimkana bae beuh kumaha hasil musyawarah mulai RT datang Assalamualaikum salam cak iblis teh susah sia nu dagang sia nu tani sakitu hesena sapira harga karung hiji karung sapira sabaraha meunangna ajuku sia dikumpul-kumpul pan can kabeli tanah can kabeli mobil kuari aya nu minta sedekah deui asana susah sia kajen kumaha ge ulah kajen kumaha geus kabaturkeun bae maning kieu bae bahasana nu ngeunaheun poe ieu mah heula persabeun bae kesugan minggu hareup kitu bae sih engke minggu hareup datang deui kesugan minggu hareup deui engke lamun datang deui kesugan minggu hareup deui ke galedek datang da sia setan bisa aja pas bulan Ramadan dek zakat geus fitrah bae 3 liter setengah nama ulah henteu tah macak iblis teh aja aya ieu ngan ai kudu zakat mal mah puluhan juta tuh ulah ieu atuh duit urang nu nyangan-nyangan urang adapun eta kiai-kiai nyebut segala zakat mal lah teu ulah sok didengekeun komo kiai nu hayang mah ulah didengekeun geus tah bakos kitu mangke kumaha di akhirat bae hitung-hitunganna ieu misalnya orang tengah zakat atau jas sholat kurang bagus kan baik kaberiku sholat gitu bae sih orang ya orang atuh puasa osok lah atuh sepirahan ulang nguduna zakat capek jangan duitnya capek biasa beueur jangan duit manya urang nu boga batur nu ngeunah pakir miskin lah bohong pakir ujianna urang lamun loba ngalurakeun zakat kok sedekah ulah itu aja kebajikanana kaji apa lain di keluarga zakatna dek sih ajun terjadi tanaon kayak kadela ada diukala didinya tah ieu ban urang keluarga zakat teh 30 juta jang masyarakat misbagian bisa kieu kurang ku lamun kieu bae jadi mah duit urang atuh zakat kumaha urang 10 juta bae lah urang 20 juta mah atuh mah cekalan bae ya tuh teu naon kumaha ka haji bae tamanek dibalikin ka kongkorong dibalikin ka gelang tuh nya kajinya tuh mah tepan aya bahasa dunia mata talang raga eta iblis poar aja sa iblis atuh geus 10 juta kita geus gede aja batur aja anu sedekah 10 juta geus 10 juta geus malah mah 10 juta ge 5 juta bae eta tah iblis takos kitu tah masyaallah ya'iduhumul faqra ngajanggikeun fakir loba sedekah loba ngazakat fakir geus ulah eta wa min khalqihim di tukang nyana urusan dunia
nyanata paling itu cokot itu hajar itu gesulasian karena naon eta iblis ketika saya kau ulah nu urang ieu nu urang itu nu urang manya nu urang kudu dibikenan ka batur bae urang mah urang bae eta lah iblis ieu lah summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim masyaallah limit jasa pohara wa aimanihim ya iblis teh deui datang ngagoda ka urang anu keur meujeuhna urang aya di jero agama Islam anu lurus hayang kapanggih jeung Allah urang teh aya nu kapanggih di dunia keneh seperti para aulia Allah aya engke bae kapanggihna di surga kapanggih ku jeung Allah malain kapanggih buleungkeukan lantaran Allah malain di luhur di handap di kulon di wetan lain Gusti Allah mah anu nyiptakeunana ngan setiap ieu ciptaanana aya nu nyiptakeunana di dinya lah digali aya perasaan kadeuleu Allah teh maksudna lain ku mata ieu tapi ku mata hate nu mantak cek Sayyidina Ali teh kira-kira bahasa Sayyidina Ali mah kulama lam abud robban lam aroh embung ka ulama ngaibadahan pangeran nu teu kadeuleu ku kaula lain lalagaan Sayyidina Ali mah lamun kula can bisa ngadeuleu ka pangeran moal daek ibadah jadi geus deuleu Sayyidina Ali mah nu mantak ketika di pedang teu karasa lantaran keur babarengan jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala nu mantak nyana konsepna hayang deuleu Gusti Allah teh eta adalah tu pepegatan jeung dunia dunia jipah dunia eta adalah bangke lieu teu beda jeung bangke sajelema nu neangan bangke berarti eta adalah anjing geus tolak tuh salasan aing tolak tilu kasihan dunia teu hayang setik ketika can moal diruju deui sia ku aing mantak begitu eta kadeuleu Allah anta budallah ka annaka tarah wa illam takun tarah ka annahu yarak mana ibadah ka Allah seakan neuleuh ka Allah mun teu bisa neuleuh ka Allah seakan dideuleukeun ku Gusti Allah tak Sayyidina Ali mah lam a'bud rabban lam araf teu hayang aing mah ibadah ka pangeran teu kadeuleuh pangeranna kadeuleuh berarti ku Sayyidina Ali mah ulah ditanyakeun Kangjeng Nabi ulah ditanyakeun Sayyidina Abu Bakar ulah ditanyakeun Sayyidina Utsman Sayyidina Umar Sayyidina Ali neuleuh ka pangeran kumaha atuh tamat rasaan hese atuh kos urang bobogohan bae jelema nama di Bandung tapi hunungna kadeuleu wae ngalamun bae kieu ka haje bawa ngahanem bae kunaon sih kos kebo ada wajana tos kenalan di Bandung di luhur bibirna aya hunungan teh kadeuleu bae hudu masyaallah tah eta bisa kadeuleu kos kitu kunaon aya tali cinta. Waduh, tidak terhalangi oleh tol, oleh gunung, oleh lautan. Wow, lautan yang dalam akan kuseberang, gunung yang tinggi akan kudaki. Wah, hutan yang lebat akan kuarungi. Kajen teuing dikerkeb ku macan ge. Kira-kira tau Oma Irama bobo parajas. Eta kabayang na ya ciptaan Allah kan langit ciptaan Allah katut esina bumi ciptaan Allah katut esina urang ciptaan Allah aju kuari dijieun seperti kos kieu kok teu karasa sih diciptakeun ku Gusti Allah digali ya sehingga karasa ayana Allah kadeuleu perasaan kos kitulah nu mantak iblis datang wa an aimanihim belah katu naon ieu belah katu teh at-targhib tarkil makmurat nyana kieu iblis eta med saya ke mana dek salat ke mana ke masjid dek naon berjamaah kan ngorakeun masa sih kudu berjamaah salat sarua baja pangeran mah lain di masjid di imah aya di mushola aya atuh sia aya hayang khusus mah mendingan di kamar sorangan lantaran atuh di masjid bahkan loba jelema ria sia kajen kumaha ge aing sih ngan sakadal nganasehatan geus sia wah hebatnya eta iblis daripada sholat di masjid sia berjamaah aya riaan mendingan di kamar sorangan bae deuleu para wali
salat sorangan babila perlu di gunung sorangan geus teu kudu ka masjid-masjid heuh nya cak iblis sorangan atuh mulai turun salat salat sia sorangan kan di kamar tuh nu neuleukan teu kudu aya sunahan eueuh sasaha ieu salat sorangan bae parduna bae eueuh nu neuleuh nu naon teu nyahoeun sasaha mah pamajikan sia kitu nyaho geus bae salat sorangan bajuna ulah nu eta salat sorangan mah tuh Allah maha uninga ieu nu penting mah kadeuleu ulah kadeuleu aurat itu nu rinsok pake rinsok pakai kaos rinso salat sorangan Allah cak setan teh salat sorangan ulah angel-angel itu sih cepet ya urun deuleu ieu geus sia sargep ieu kuari mah samping atuh siap samping abri ieu sia kaos rinso geus cepet bae geus teu kudu atuh maninahan penting masalah Allah mah mauninga penting salat siap ku salat lagi geus hebatnya siap urusan lain kiai lain atuh geus bae geus jemping-jempingkeun salat caknya mah trial meureun Masya Allah karim iyalah at-targhib fi tarkil ma'murat ngaresep dina ninggalkeun nu diperintah gas tah lamun urang maksa bae siar ieu berjamaah geus naon setan mah kos itu ayo geus berjamaah kan sia yang kalem bahwa sia teh berjamaah jadi sia mapan pemuda hebat pan mun pemuda teh mun tokoh-tokoh hebat pan abe jelema ngomong deui jelema di dieu mah iwal ti nyana berjamaahna getol jasa tah supaya kitu bener na setan urang daek digoda bae urang teu daek digoda keneh bae moal terus bae setan mah terus bae masyaallah ini ngaon ieu deuk muludan aju atupan ieu ngagungkeun agama Allah ngagungkeun agama Allah mah lain muludan doang aya keneh rajaban aya keneh haolan aya keneh mas geus teu kudu kuari mah sia mah atuh mere aku bae hiji balangkeun apa ka ditu geus hadir ge geus teu kudu sia mah atuh pan tokoh mah nya muludan di musala kudu hadir kelas sia mah tuh kuduna di al istiqlal oh istiqlal asa da kaplangkop atau budak asuh kelas sia mah teu pantes sia mah tokoh mah nya kudu di musola anu lah paling 100-200 pan sia mah atuh mantan DPR pan sia mah mantan DPR mah teu layak hadiran di nu kos kitu pan biasana ge jeung berdasi bergengsi atuh ulah nu kos kitu mah geus teu kudu tah ieu setan teh kos karana itu tuh di mana sia Jumat kunaon isu keneh amat emang wali atuh ke rada beurang ya mah kos macem-macem bae teu jadi digoda ku setan teu jadi ya Allah ada gelombang jam 10 kuat merod deui pas jam 11 bagian santri kiai jam 11 sama kos kitu mah engke bae geus siap ieu setengah jam deui cek setan teh atuh lega keneh di masjid ge engke bae kurang 10 malah anu pas mah pas azan bisa ada setan kabeladi itu napas orang di jalan kene ngadenge azan Allahu akbar tuh kan geus azan isin sia datang mending balik deui Masya Allah setan at-targhib fi tarkil ma'murat sakatuhu tablah katuhu setan kos itu mantap orang lamun isuk-isuk kudu kikiran sial goblok sia setan cek pamajikan nanaonan tak aja aing ka setan goblok dihareup geus balik geus ditinju disisir geus geus beres kabeh kopi para ya setan ya Allah ya Rabbi pokoknya mah seluruh nu diperintahkeun dihalangan ku setan teh ieu katuh wa an aimanihim dek munggah haji ulah munggah haji ulah ngorak keneh engke bae ieu pan nungguanna lila komo lila mah engke bae geus boga duit mah meuli nu plus bae kuari daftar kuari berangkat henteu kudu lain gitu Pak
sia maksama kudu kieu atuh niatna isin kata tangga batur geus ari haji sia encan kudu kitu atuh setan nasihat blon setan cek aing mah cek setan teh daripada munggah haji mah mendingan meuli Avanza munggah haji angel Avanza mah geus ya bisa ka dieu ka ditu engke kapan lamun aya anu nyewa bisa dipake jang ieu tah ka Makkah direntalkeun beuli 3 habek rentalkeun ku sia hasilna dipake ka Makkah keur carita hasilan ge mobilna dipake ka Makkah ih atuh ngeunaheun jasa paning meuli mobil aing sia atuh ngan sakadar ngageng mah bener kasih bae setan deuk ibadah haji ulah deuk Jumat ulah deuk salat ulah nek sih ka mana ngaji poe Minggu ka mana ka Cilongok ngaji Minggu maka Karang Bolong deh tuh si Sarwiti geus ngadadahan bae julid aju ku sia dibonceng make mio beum mantep jasa deh babaturan sia loba mending ka Karang Bolong tuh aju sia lamun loba duit batu ka ditu ka Bandung ka Lembang nyewa hotel di itu nyewa bungalow beum mantep jasa tau di Cipanas di ditu jadi ulah disia-siakeun masa muda kayak geus kolot mah tah mun geus kolot pantes aja ngorakeun waktu ulah waka jadi kembali kan itu sesenangan heula jaya tobat ieu sebenarnya mah pangeran masa belum bisa tobat geus asal bisa tobat atuh geus ngeunaheun jasa emang pangeran kos manusia atuh henteu pangeran mah urang ku ari maksiat engke tobat atuh Allah memukakeun lawang tobat atuh babahari geus nu mantek ulah disia-siakeun geus ku ari mah palingan berangkat bae geus ka ditu pake ngaji sagala caritakeun setan ke ngaji mah sial tah setan tetep kurang ngaji bae teh emang ngaji bae itu los aya ngaji bae mangan cicingna di handapeun teh Lampon ulah ka maji sareudang Lampon bae dinya ban loba segala atuh sate aya uleg aya atuh geus bae dinya bungkusan geus bae di dinya tah ngaji begitu pan aya di luar mah ngarokok ngeunaheun ngopi geunah geus teu kudu mayar kopi ge geus pokona mah kieu bae geus ngadahar 5 ngaku hiji Darmaji ngaranna aduh ieu setan belah katuhu teh ngagoda ngararesep titah ninggalkeun naon nu diparentahkeun ku Gusti Allah cek Gusti Allah titah talabul ilmi ngaji setan ngahalang-halang ulah waka ngaji pan sia mah ngorakeneh ulah ngaji siama pan siama pejabat banyak ngahiji jeung lain pejabat ulah ngaji pan siama mantan pejabat tuh ngajina jeung golongan-golongan para mantan deui gih kiyaina ge pilihan atuh aing ngaran mantan pejabat manuta tadina dimu ngajina sia ulah sak sambarangan kiai anu ngomongna sangeunana bae haram itu haram ke sia haji kajen kukumaha ge geus jadi betul bae sia ngajina jeung para mantan bupati aya mantan bupati polisi mantan polisi PNS mantan PNS camat mantan camat manya sia mantan camat kudu ngaji babarengan jeung tukang ngawaluku gengsi dong sial teh jurig dek haji di halangan, dek ibadah, dek sholat di halangan, dek tahajud ga di halangan, urang dek tahajud udang. Cek setan teh kunaon ya udang, dek tahajud. Sakumaha kiai. Kiai tahajud mah. Henteu mah dek ngajajal bae suban tahajud. Capek sia isuk tunduh. Siapan boga pagawean isuk ka pabrik teh ka pasar teh ya. Yeuh. Ai kiai mah pan teu boga pagawean sapira jeung santri, jeung santri badaek ngaji teh daek henteu eta pagawean kiai. Ai sia mah pan aktif di pasar, di kantor, mun isuk tunduhkeun kumaha mun pimpinan nyarekan. Yeuh, daripada tahajud mendingan hees isuk aman. Gitu. Setan teh geus sok tahajud teh mah jeung kiai, jeung santri nu kos kitu mah. Ai urang mah pagawe pake teu kudu tahajud. Ulah tahajud ndek ibae iman ndek 2 rakaat teh urang mun maksa tetap diayukeun ku setan mah diayukeun dituturkeun we geran ih geus 2 bae 2 capek aju SD geus bila perlu teu kudu kuluk salam
ya jasa setan ya Allah ya Rabb pohara jasa iyalah wa an aimanihim ngagoda belah katuhu tarkil makmurat seluruh itu diperintah dihalang-halang penghalang datang belah katuh Summalatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim aing bakal datang ulah sambatkan aya cek iblis tiap belah kencaeun anak Adam ti kenca ku aing bakal didatangan naon ieu at-targhib fi palil manhiyat garesep dina migawe anu dilarang ku Gusti Allah seluruh nu dilarang kunyana diresep-resep minuman eta mah bir bintang tahan angin lamun minum bir moal asup angin jadi urang mah ulah leluhur haramna tapi faedah pokoknya bisa dicoba lain hiji lain dua orang Amerika mah geus ngabiasakeun ti lepas asup angin paling paeh nyana siang nginum bir aju naik motor teu kudu make kaos teu kudu makanan dicoba bandingkeun jeung nu teu nginum bir ujianna sia kuat bir mah tahan angin ieu mah heulanan asal nyobaan bae bener jadi kamangpaatanana adapun teu mun ngeunah tuh teruskeun mun teu ngeunah tuh ulah ieu mah sakadar nyaho bae ulah di akhir zaman haju teu nyaho bir bintang rasana kumaha ortodok kan ngaranna ge bergaul saya tiga lah minum bismillahirrahmanirrahim ulah bismillah tuh banyak minum bir bismillah siapa tolol iblis mah goblok lek apa ge sedot itu naon tuh ganja itu ganja masuk mabok tuh mabok ngeunaheun emang pasanganna bir jeung ganja ngerop sama kos gitu mah ibarat pariuk mah kekepas kos gitu mah jimbung abis mabok mabok we ganja yang ngarasa encan itu aja tolol lu kos gitu mah sia dek dongeng kuah ka babaturan sia ai kitu mah geus sakali bae heulanan jaleng lengan atuh itu sakali asalnya kok bae heulanan ieu masanya ngaranna ge di akhir zaman bergaul zaman modern nya zaman internet teh nyaho ka ganja-ganja acan mumpung aya bae engke mah hese deui sia atuh teh nana ai geus oh ketanata ai ganja mau kan mal ketanata haseupna ulah kena kaluar tutupan sorga oh indah ieu sawah ti dieu tanah nu aing kabeh waduh ieu pabrik nu aing kabeh ngaranna ge mabok aya datang babaturan ngaudang aduh dek milu naik kapal sih aja aing tuh cak babaturan pas jadi kos kiat ya aduh asal lo kapal aduh isuk bae tuh lamun kuari mangan kapal doang isuk mah apolo wah budak beki jero ya budak kage tutupan naik mabok sia cak setan teh eta kan babaturan si anu saideologi nya nama keur aya di awang-awang ngomong kitu teh keur ngeunah eta teh hasil nginum bir jeung ganja atuh bantak naon jabirna aya keneh ganjana aya keneh ya atuh garana ge urang saideologi kudangkeun habek penta geus deudi penta degeng geus coba ge ayo geus ieu beureun urutna eta aya keneh setengah deui eta tenggak up benernya malam minggu kan ayeuna ya guys tak ganja
kumaha mun aya polisi bere polisi ya polisi api-api polisi nangkep orang nyana ganja geus wasieun mabok pas sudah sarwiti kadieu sia kadieu kadieu emang enak kadieu asup ka jero kamar kunci tidak ada siapa-siapa buga kutang geus teu ala lecrek setan dah terus urusan mangsa permanhiatan urusan mabok kunyana digoda urusan zina urusan maling pokona nu dilarang-larang nah ieu iblis datang belahan kenca masya Allah bayangkeun ku urang sumpah iblis endek cicing di jero agama nu lempeng nyahonya lagi bahwa agama nu lempeng agama nu dipikari ku Gusti Allah Islam sebab bahasa nage tadi la'aqaudanna lahum siratal mustaqim aya siratal mustaqim nyahonya na agama nu dipikari ku Allah agama Islam berarti nya ieu kafir angas teu percaya takabur hatel sih mah percaya agama nu bener pangeran asli Allah bahasana la qaudanna lahum siratal mustaqim pan bahasana nya kos kitu tah aing decisi ngahalang-halang di tempat agama nu lempeng nu bakal datang ka Allah nyahoan berarti Islam teh agama nu bener dipengkol-pengkolkeun kunyana masya Allah sumpahnya aing bakal datang di seluruh jihad la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim bikenca ujianana wala tajidu aktsarahum syakirin Gusti moal magian ke anak Adam kudu iban setelah ku abdi digoda deukeun coba ge hayang jauh anak Adam di mancanagara ku abdi bakal digoda ujianana moal kapagi nu iman ka Gusti nu iman ka utusan Gusti deuk diacak-acak ku abdi pohara jasa ieu